HP lelet gitu. Oh, hayang pelet. Ay, ti kamari jol nu ieu datang teh hayang pelet, jol hayang pelet. Lain. Rek melet naon atuh asa rariweuh pisan ieu teh make jeung hayang pelet. Lain neangan pelet wa teh. Hayang pangomekeun HP. Muterna kurang lelet. Oh, jadi aya janda pirangnya hayang beunang meureun minangka namanya ku pelet. Jang naon eta make jeung ieu euy butuh janda pirang. Lain keur neangan janda pirang, lain neangan pelet ieu teh. HP teh majuna teh lemot. Oh, jang iklan burayot. Oh, anjir. Alus eta teh nya iklan burayot nya burayot teh nu kumaha ngagantung gitu kue eta teh ti Garut cenah ayeuna. Astagfirullahaladzim nyaan ieu mah. Ngagantung meureunanya heueuh alhamdulillahnya aya aya pagawean janda pirang teh eta mah euy meureunan iklan burayot. Ah, iya Gusti nu agung. Ah, rek ka mana atuh? Rek ka mana? Hanas ka dieu sajauh-jauh. Aduh. Diseuhan teh tulusnya. Ah, Aduh aing euy tak itu zaman ayeuna mah lur euy nanaon ge kudu make iklan, make SPJ, ayeuna mah SPG cenah. Nya ngan hadena mah ku janda pirang euy eta teh nu geus terkenal janda pirang ge keun boga salaki ge asal pirang bisa jadi.